البغدادي والشيخ شاكر سامس بن عبد الغفار والشيخ شيخ الحق لسبواشر بني والشيخ عبد الله مبارك بن نور محمد وأدرج شيخنا المكرم شيخ شمس شيخ الوفاة تاج العارفين وأصولهم وفروعهم ولسلسلتهم والآخدين وسمى إلى روح جميع شيخهم شيخنا وخصوصا إلى روح وسيدي شابir khususan ila ruhi syaihi bin Abdul Ghaffar wa syedi Syaitul Haqali Sepuasir Buni wa khususan ila ruhi syaihi wa hadrati Sayyidina Al-Mukarram Syekh Samad Sayyibil Wafat Tajil Arifin wa usuli wa khususan ila ruhi syaihi wal akhidin wa summa ila ruhi jami khususan ila ruhi jami syaihi masyaykhina wa jami syaihi suyukhi syuyukhina wa khususan ila ruhi syaihi wa khususan ila ruhi mu'alif khususan ila ruhi kitab jami syaihi masyaykhina wa jami syaihi suyukhi syuyukhina wa khususan Husain bin Ahmad mu'alif al-Asfahani hadal kitab wa khususan mu'alif hadal kitab tahdib Bigo al-Dibag wa khususan ila ruhi jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat la yaminhum wal amwat syai'un lillahi lahum wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka la ilaha illallah la mawjuda illallah Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifullahu nafa'ana bi ulumim fid dunya wal akhirah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam. Bukan berarti tidak menghargai terhadap jenazah, tapi Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi biasa. Tidak ada hal yang mengganggu untuk aktivitas mengaji. Faslun utawi ki ku pasal Dimyati di Aulia Dimyati di Banten itu tidak ada libur sekalipun Idul Fitri. Beres sholat Id ngaji deui. Karena ada salah nulisnya. Tidak ada hal yang wasiwa kulan bisa tingkat kitunya, tapi di hari-hari biasa ya tetap jadi lulucon selagi aya waktu awak sehat jag-jag nunutan ngajina insrek saeutik mah paksakeun lah gitu. Wasiwa kulan utawi nyusur iku mustahabun. Nyecik tadi teh iku mustahabun dalam mencari ilmu itu pasti iku mustahabun kang den sunatakeun, banyak cobaan geus puguh kawanggah kamales jeung sajabina mah itu mah sudah menjadi momok yang sangat terbiasa di dalam melaksanakan kegiatan yang positif. Ing dalam saban-saban. Tapi justru kita harus melewati itu. Ketika dalam keadaan apapun kita bisa memaksakan diri untuk tetap mengkaji, di mana bahwa mengaji itu sudah kita tahu hukumnya fardu, maka insya Allah illa ba'da zawali ya, ketika orang kadang nu jadi nu ngabisa orang paham dalam sauseling lain bukan kecerdasan orang tapi kumaksakeun orang ngalawan tunduh malas jeung sajabi itulah ba'da zawali dari beberapa angin ing dalam sause lingsi lepan karena banyak tentunya luar biasa sekali dari segi menghargai waktu dan tidak ada kata lain selain kata mengaji. Tidak ada hal apapun untuk menghalangi
mengaji gitu. Hebat. Wa huwalan utawi siwak. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau musannifullahu nafa'ana fi dunya wal Wa huwalan utawi siwak. wa tahlilu Ing dalam telu piro-piro panggonan. wa takhlilul Salasati mawadi lihyati ing dalam telu piro-piro lan panggonan. Iku asyad. nelak jenggot kandel. Iku asyaddu leuwih den Wa bangetaken. takhlilul lihyati lan kaping sabaraha ieu? Nomor sabaraha ieu? Opo Udunain kamari nomor baraha? istibaban. Opo. Hah? Asyaddu iku asyaddu leuwih den bangetaken. Nomor sabaraha? Tasmiyah, gosol kafain, apane sunat. Apane madmado, istinsak, masyhur istibaban roks, apane jami sunah. roksi, Sangat masul di- udunain kagenep enak dibangetkeun katujuh. pisan. Wa takhlilu lihyati lan kaping pitu. Mana Kaping pitu Betul, we nelak jenggot. hiji inda tagoyuril pami sawiji ing dalem nalika berobahe Nelak cangkem jenggot. mulut. Inda tagoyuril pami sawiji ing dalem nalika berobahe cangkem. Al-kasati kang kandel. Al-kasati kang kandel. Min ajmin saking Wa apa? takhlilu asabi'il yadaini Min ajmin saking lan kaping 8 sebararau mulut. dalapan. Wa Sunat takhlilu siwak. asabi'il yadaini lan kaping 8ne Geus banget haseum nelak haseum urang piro-piro mapan. driji Haseum ngudud pan nya. jari-jari Nah nyiwak Piro-piro haseum driji. nyiwak. tangan loro. Nanti jadi kuudud nyiwak gitu nya. Min ajmin saking apak wa indal qiyami lan kapindo Oh gitu. lan kapingdone ing dalem nalika tangi. Wa takhlilu asabi'il yadaini Wa lan indal nelak qiyami lan kaping lan 8 kapingdone ing nelak dalem piro-piro nalika driji tangi. tangan Minan loro. naumi saking turu. Wari jelaini Sare, lan tahu sikil itu loro. sunat pisan kudu nyiwak. Wari jelaini lan sikil loro. Lamun teu nyiwak bahaya. Adadak jadi naga. Wa indal qiyami lan kaping telune ing dalem nalika tangi. Oh, ing dalem nalika lain tangi di dieu mah. Wa indal qiyami lan lan kaping telune ing dalem nalika ngadegakeun. Tengen Ngadegkeun. kanan belah kanan ngaheulakeun nu kanan. Wa taqdimul yumna lan kaping Ila sholati sanae maring salat. ngandinginakeun Tarik narik karek kang tengen. salat tuh kiam sarua pada lapanda kiam kanan cik urang. tadi ge kiamnya Alal tadi mama yusra anana tangi ngariakeun udang kang kiwa. ari kiam ieu mah Belah menegakkan tuh jadi tergantung posisina piraku kieu cek abdi teh wa inda kiami minan naum jeung dina Alal nalika yusra ngariakeun menegakkan tina sare piraku pan teu geunaheun nya. Wa Tapi kiam taharatu lan ketika kaping disenderkeun jeung mina naum berarti hud wa taharatu udang lan tina kaping sa 10 he lamun kiam disarandekeun jeung ilas salat berarti melakukan atau menegakkan padahal sarua dua-duana ge kiam kan wa inda kiam minan naum wa inda kiam ilas salat gitu harus sesuai situasi jeung kondisi. Yuk baca heula bismillahirrahmanirrahim paslon. Yuk. salasan kalawan 3 kali. Salasan kalawan 3 kali tiap membasuh sebuah anggota wudu itu 3 kali itu sunahnya. Wal muwalatu lan nuli-nuli tuluy jangan terpisah dengan pisahan yang sangat panjang. Wal muwalatu lan nuli-nuli salapan
50 ya sitatun asharatu asya toharo wa mualatul bacalah sareng bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Coba baca Kak. Ya, diajar. Aja setik teh. Pikulli halin kayaknya. Tingkah. Terus angin ing dalam sause lingsir sarangenge. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Paslun wa furudul wudu'i sittatu asya. Ieu pasal bade nerangkeun terkait fardu wudu ya, terkait pirang-pirang farduna wudu. Leuwih banget sameme ngabahas aya sabaraha hiji fardu wudu urang kudunya heula naon nu disebut fardu sunate. Bahasa sederhananya yang disebut fardu itu adalah sesuatu yang ada di dalam sesuatu. Misalkan fardu wudu berarti fardu wudu tehnya eta hal yang ada di dalam wudu. Oke aya beda deui jeung rukun wudu cangkem. Aya deui jeung pembatalan wudu. Itu beda lagi. Nah, jadi fardu wudu mah adalah hal yang ada di dalam wudu. Aya min ajmin. Ngalogata di mana Kak? Mencuci tangan. Di bawahnya. Ayana samemeh gitu, wudu atau keur wudu? Di bawah lapatnya. Jadi ayana keur wudu atau samemeh wudu? Di bawah yang ini. Tah jadi mencuci tangan oh ieu teh logatna nu atau membasuh muka. Hanapeuna kan ayana keur wudu atau keur samemeh wudu? Beda jeung korasan nya. Ada rempet pisan. Engke namun gitu Kak, mencuci muka ayana keur wudu atau samemeh wudu? Ieu manana nu mana gitu kan, amun dipisahkeun di handap. Kecuali kamu mau non ngalogat heula dina ieu atawa dina buku membasuh muka ghuslul wajhi dengan bisi poho lapan. Ayana keur wudu atau samemeh wudu? Sigana hiji ku abdi ngahajat teu gancang keur wudu nya supaya kaldan. Ai ghuslul yadain ngawasul tangan ayana keur wudu atau samemeh wudu. Beda deui jeung syarat wudu, salah satunya syarat wudu kudu Islam. Kiami nu nomor 4. Ayana Islam teh keur wudu atau samemeh wudu ge kudu geus Islam. Tah kitu perbedaan antara syarat jeung fardu. Fardu mah aya di jero wuduna, lamun syarat mah harus ada sebelum wuduna. Sare kudu suci tina hadas leutik, itu salah satu syarat-syarat wudu ke di depan dicarita. Tah gitu. Jadi fardu mah suatu hal yang ada di dalam wudu. Itu disebutnya fardu. Fardu salat ge sami deui. Berarti suatu hal yang berada di dalam salat. Model maca Fatihah ayana samemeh salat atau di jero salat. Mangka Fatihah termasuk fardu salat karena ayana dina jero salat. Tapi suci tina hadas leutik ayana di jero salat atau samemeh salat. Mangka suci tina hadas leutik hadas gede itu disebutna syarat lain fardu salat. Itu harus cara membedakan antara fardu jeung syarat. Itu fardu mah nu jelas kudu aya di jero. Gitu. Tergantung farduna fardu naon, fardu wudu, fardu salat, fardu adus, fardu ya yang lainnya, ibadah yang lainnya. Gitu. Ya, ieu pasal rek nerangkeun terkait iku beberapa fardu wudu. Berarti suatu hal yang ada di dalam wudu. Aya sabariji musannif sitatu asya sadayana aya genep perkara. Leuwih banget iku asadu leuwih santri yawan santriwati arep maklum asadu leuwih banget. Tapi kadang urang teh keliru
mana yang disebut fardu, Iku mana yang asadu disebut leuwih syarat. banget. Nya pahili. Itu cenah slogan. Ari kurang disebutkeun. Ya, iku asadu. Eng ari wudu sok ngabasuh Den naon banget, wae. Jawab ku si Meeng teh. Ngabasuh naon wae eng? Apane sunat teh? Kiraku tina leungeun ti heula. Ngabasuh pamunte terus Tasdidan pammi. ngabasuh leungeun terus ngusap sirah atau ngusap rambut terus. Saking apek hasum terus Ngabasuh suku terus tartib gitu kan ya. Elakeun oh ya wagoiri ya. Tapi ketika ditanya eng fardu wudu aya sabaraha hiji? Lan liane ajmin sabaraha hijinya fardu wudu. Padahal urangnya ketika wudu teh sok ngabasuh naon wae? Wagoirihi lan liane ajmin. Membasuh tangan, mengusap sebagian rambut, terus ngawasuh 2 sampean. Terus tartib. Tartib teh ngaheulakeun nu kudu diheulakeun, mandeurikeun perkara nu kudu dipanderi. Tapi ketika ditanya, eng fardu wudu mana? Lieur kana mananya fardu wudu? Tuh, karena tidak kenal dengan yang namanya nalika pada orang sering wudu. Tuh. Iya aya genep farduna wudu teh. Maring Mana nu kahiji an-niyatu inda ghuslil wajhi. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama fardu wudu adalah niat. Niat beres kamari nyarioskeun kana niat perkawis itu cai. Berada ketika membasuh kamari teh cai eta sadayana gitu. Ari rupana mah aya 7. Nah, macam-macam niat air itu dijadikan ada fardu wudu ya. Sabab Dari mulai sesuai air jeung hujan, hadis air geus sumberan, biasa ya, nu kamari hadis beres. masyhur jeung urang mah naon innama Untuk klasifikasi air itu ada 4. Segala sesuatu yang pertama air tohir tergantung daripada niat. Yang kedua air tohir mutohir goer makruh. Yang ketiga air hampir tohir niat goer itu termasuk mutahhir. salah satu kaidah Terus fikih yang di keempat madhab Imam air Syafi'i. naj Atau mencara urang beres Pancasila fikih madhab Oke, Imam Syafi'i, nyarioskeun salah satunya tambahannya. hampir dari Tambahannya semua kemarin bab itu fikih menjelaskan tentang itu diawali ukuran dari niat. 2 kulah itu berapa. Ya, beres ta masalah cai. Ayeuna masuk kana paslun juludul maitah. Ieu pasal rek nerangkeun kana niat tah nu kahiji osok niat nalika keur wudu osok pirang-pirang kulit bangke anu bisa disucikeun naon ku ari sabab niat teh diwasu. Ya, aya beberapa naon kulit. Si ari niat teh? Kulit hayawan, kulit Nawaitu bangke. rob al hadasil asgori kulit domba anu ayeuna Eta naon? Kulit domba anu dipencit menang naon? Kitu teh Eta kurban lain eta mah suci jeung kulit-kulit. Naon atuh eta? Ieu mah bangke. Eta mah Aya domba talafud paeh niat. ieu nya kulit. Talafud Ai dagingna mah teu bisa melapatkan didahar, bisa nih. disucikeun. Ai niat Tetep naon? we najis Niat mah bangke. qasdu syai'in muktaronan bipi. Maitah. Niat itu Ya. Naon ari maitah teh? Tujuan. Maitah teh tinggal itu catatan kaki muktaronan nomor bipi 3 di bari bawah. dibarengkeun ku migawe. Wal maitah tu aya handapna. Abdi ngomong teu. Abdi rek minum Maitah kopi. teh kullu hayawanin jalat Niat bukan. hayatuhu. Bukan itu melafadkan niat. Bahwa Bigoiri saya dabhi tujuan syar'i. meminum. Tapi abdi teu ngomong Ari ngaran maitah teh nyaeta saban-saban hewan. ada enggak niat? Anu geus leungit Abdi bawa abdi nginum kahirupanana geus maot. tidak Tapi harus diucapkan maot karena teh bigoiri wa dabhi makanu syar'i. niat tempatnya Maot niat na itu teh adalah fil qaul lain karena disembelih secara syar'i, secara Betul. syariat. Jadi sok Beda jeung aya nu paehna ya tidak dipencit apa-apa. keur nalika akikoh. Misalkan keur wudu teh. Beda jeung anu paehna teh keur nalika dikurbankeun. Beda. fardulillahi taala. Ari kitu mah lain maetah. Ku kitu hungkul Lamun kudu aya mah dina jero hati. ayeuna aya sapi dipencit dina nalika Da ayeuna sok sanaos nawaitu rob al hadasil asgori tapi hate eta mah seluruhna jadi suci. Qasdu syai'in itu qasdu syai'in Dagingna, wudu sukuna, balungna, kulitna termasuk naon segala rupa beda jeung aya teu dina jero ngomongna badan naon. eta sapi Tapi itu di dalam jadi hati suci. qasdu syai'innya ada tujuan untuk melaksanakan wudu. Ya, Itulah. jadi suci eta mah kabeh Niat kecuali jeroan babat. tak sok aya lila di WC. Apa jeroan atau wudu babat? teh lila. Tak sok hayang siri bawa nama Niat keletik itek. di tipu wae nya hayang jeroan babat teu hayang. Asa teu niat. Hayangnya kuduna hayang babatna Tungtungnya lain jadi jeroanana. kemang-mang. Babat teh kan wadah penampung Di WC-na kotoran. Berarti jeroan babat teh Islam kotoran. itu tidak
Ti hejo menyuruh nih kita itu. Nah, amun domba mah jadi Islam kacang itu gitu. tidak bukan meresahkan. Tos, Islam itu jadi tidak nu disebut membikin bangke kita ribet. teh Cuman hayawan kurang anu paeh keilmuan kitanya yang paehna bikin teh kita lain ku menjadi sabab ribet sendiri. lewat sembelihan secara Ya. syariat. Islam kumaha atuh Itu cukup. aya nu Nu dipencit penting biasana tapi sok teu cuman aya syarat sunat nu tapi mencitna. mengucapkan nawaitu rafal hadasil Kayak aya asghari di payun. listibati sholati Aya fadlillahi taala orang sebelumnya naon misalkan. Kenapa? syarat-syarat Karena untuk nu membimbing mencit kolbu kudu kita kumaha, supaya bahwa kudu tujuan maca kita itu bismillah melaksanakan heula. wudu. Aya Karena engke naon pasana kalau dihareup ulang mah kan kaitu ka gitu. dieu cacak-cacak Kudu aya. salat bae oge Ya. pikiran mah di mana nya ieu nama Allahu Jadi Akbar, pertanyaan pikiranna kan mah di mana, banyak jadi gitu. pertanyaan. Komo mun Kumaha neangan lamun leungit muncit na teh biasa sok misalkeun kapanggih keur salat mah hayam Sameme kita sholat beli teh neangan naon nu bakmi gitu. atau apa ya Kapanggih, yang panggih. penjualnya notabene bukan orang Islam. baru we salat sok kapanggih Di oh pencit dina kumaneh. dina handapeun meja di dieu di teangan Itu. teh bener aya di dieu. Apakah sah atau Urang tidak mah karek apa ti kadinya atau tetap pangkat halal atau henteu Ai, eta model barang non Sayyidina hewan Ali kan sembelihan orang non ketika muslim. ruku itu ditublas Oke, itu pedang jadi itu geus teu karasa karena saking kuhus kan setelah Itu. setelah beres karak we, setelah beres salat Kumaha lamun Kapan anu nyabutkeun lamun mencitna keur teh salat, jalma Sabun anu teu musyrik karasa, cabut keur salat. atau jalma anu kaluar Wah, ti gitu. Islam. Dah terlalu melebar. Kembali lagi Jalma terhadap mur, niat. Jadi kudu ayana nih murtad, kumaha? niat sabab niat itu Hukumna adalah sembelihan merupakan sekalipun fardu wudu. maca bismillah heula mun cara Ketika urang salah mah nya. satu fardu Terus tertinggal, kan ada maka di wudunya dalam tidak sah. penyembelihan itu Karena ada urat-urat fardu itu adalah bagian penting yang harus ada. terputus ketika Di dalam menyembelih hewan. Tinggalin Ya, itu hiji, asal baya tuh weh. hiji mah meureun dihampura Nah teu bisa. buntutna nanaona weh henteu teu sudah bisa. harga mati. Harus ada urat Harus hulkum, ada ya. semuanya harus ada. Kita Dengan genggerong alasan paragi apapun keluar napas yang jeung ka jero fardu napas. itu harus ada. Tah itu Ketika bagian fardu itu tertinggal harus satu terputus. maka jadi tidak Ya. tidak. Tama dina bab Tos. muncit kayak ya dihareup Ya, bab muncit. fardu wudu nu kahiji Jelas, niat dina sekali nalika deui, ngawasuh nu disebut maitah itu adalah wa ghuslul wajhi hayawan nu kaduana yang membasuh mati wajah. Jadi bukan dua fardu ini karena berbarengan. sabab disembelih Niat ya, dan bukan juga karena sebab disembelih membasuh secara wajah, syariat, wajah secara itu syar'i. berbarengan. Dilakukeunna dina sawaktu. hewan nu katabrak Urang niat bari terus ayeuna hewan membasuh anu gering, maotna dua teh wajah. gitu. Hewan Saya tanya, anu mana batas usabab wajah? loba lah banyak rata-rata Di atas usabab batasna gering naon? atawa dimangsa hewan lain gitu. Bijeuna Tapi ram, dibeakeun. tumbuhna rambut. Tapi anu banyak. normal ya, sok aya anu biji Windi. rambut dihareup. Ieu rek nerangkeun Di dia, pasa ieu sok rek aya di dia nerangkeun geus aya rambutan. kana Itu tidak normal, pirang-pirang berarti wuduna kulit sampai dia dong. bangke Tidak. anu Batas bisa normal saja. disucikeun. Sebaliknya ada Betul. yang ininya sudah di sini jadi dia tumbuhnya Dengan cara melalenang. Disamak. Teu kudu dibasuh Samak ka itu apa? tukang, teu kudu. Lain samak cek Sunda mah amparan kan. Normalnya Samak saja itu di sini. Diwasuh ya. Sekalipun misalkan semakin tua ininya sudah tubuhnya Ya. di belah dia tak Lain bisa pusan let lain. Tetap Ya. paralun ya. Lain disikat juga nya Bukan lain. ke sini, Aya teu kudu ka dieu ketentuan. teu kudu. Gitu. Cukup saja yang Bisa, normal tak? batasna. Misalkeun Intinya, aya domba mimiti ieu teh bijeuna ram. maot gering sok aya kan domba Itu nu batas gering atasnya. ning Batas ujung bawahnya maot mana? we dina kandangna. Tungtung gado Ai atau daging nama tempat mutlak tumbuhnya itu jadi jenggot. haram teh Lamun anu maksudna jenggotan najis madat gitunya abdi teu teh bisa, jenggotan belah teu mana tuh bisa tumbuh ayeuna, batas abdi teu bisa didahar, ya. Bos. Ya ini Aduh, dua nah, rongga tadinya, ini tah ieu teh apa domba disebutna teh, teh rahang gede kitunya dagingna Ieu nya salit tapi lewat teu kaburu kapencit ieu kaburu Mangka, paeh. Mangka apalagi wanita dagingna teu jadi ketika halal yang didahar. naon Nya teu meunang dida naon bahasa Indonesia na mukena kumaha pelebah kulitna mukena kan bisi pajar kan kulitna mah mang mukena itu rek dijieun sok bedung. aya nu ti ka dieu nya kumaneh Atau kerudung. rek dijieun Kerudung naon mah sok beda aya kan? hiasan atau Kerudung mah sok aya nu ka dieu. hiasan-hiasan dinding nu aya kaligrafian. Nah, maka itu salatnya tidak Make. sah. Itu kudu suci heula. karena Kumaha tah cara ini ada sebagian orang yang terbuk yaitu dibagi kudu ka dieu dengan cara malah sok dibas aya nu dileuwihan aya nu dibas. meuning ka dieu nya kana gadona Tuh. nopol nya Mana Karena gadona dalilna nopol, lamun pangna gadona kulit ndog bisa kulit potong nih. bangke menang bisa disucikeun Kan sok ku ngait sabab gitu kan. diwasu Ngarangkul rawahu gitu, sedik. Muslim itu di bawah Baik, catatan kaki satu Ya. rawahu Itu Muslim batasannya ke sini. an Abdillah Jadi bin luhurna Abbas eta radhiyallahu gigirna eta anhuma. non handapna eta sok dileuwihan kurang sok dileuwihan Melihat dari halus kene dileuwihan sabab non periwayat, bisi ada siapa? anggota Ibnu wajah atau Abbas bagian itu wajah yang tidak adalah terbahas seorang sahabat Nabi lewatkeun we kurang yang paling Ieu muda ngawasu ieu tapi lewat. yang paling ini cerdas. sela-sela ini Itu sula disebutnya adalah sula ini harus terbasuh Abdullah bin Abbas. jadi batasnya Guys, etiknya lamun berita pinggir mana tambahan. batasnya Itu Ibnu Abbas itu adalah ini nih
sahabat Nabi depan udunain ini yang usianya yang paling muda tapi yang paling batasnya. pintar. Nah, saya Gitu. sering lihat loh tengah haja, kadang di tempat-tempat umum di masjid-masjid umum. Ibnu Abbas teh Lihat wanita sok aya putrana cambang. sepupu Kangjeng Nabi. Anehna Ibnu ketika Abbas. wudhu cambangna sok dikatungkangkeun. Buat ting aya mah. Ramana teh hilap deui. Ayeuna sok kitu. Cambangna teh kan Jelas. awewe mah lucu Alo- gitu kan. alo Kangjeng Panjang. Nabi. Urang mah kan sakit-sakitna misalkeun. Lamun nu aya cambang. Tapi mun awewe kan tek lamun Ya. zaman Sepupuna baheula Kangjeng tata rias Nabi. zaman baheula panganten sok Ari ditilakeun. umurna pangorana tapi Zaman baheula sok kitu. cerdas. Memang khasna Dicaritakeun gitu panganten kecerdasan bisa Ibnu percaya Abbas tinggal naon? we naon foto-foto panganten kolot marane rata-rata ayeuna hiasan teh. Ibnu Abbas Mana bisa hiasan cerdas baheula. itu kapung. Dikadiekeun cambangna. Nuju Awewe. nuju ieuna Jadi kan Ibnu Abbas semu itu panjang. Tah sok ketika aya masih awewe teh nu kecil dikatungkangkeun ketika rek mun keur wudhu. dimarhabakeun Itu tidak boleh, harus ketika terbasuh. dimarhabakeun Karena itu apa? Karena cambang itu bukan rambut. ku orang tua teh ka Kangjeng Nabi Ini masih hoyong bagian panggayem daripada kurma. Di urang geus galib aya nanya. maka apapun Panggayem itu kurma, yang berada terus di sina dalam lemes, wajah maka terus harus eta terbasuh kurma teh ketika wudhu. engke sarina sina kaeueuh. Misalkan ada jerawat itu harus terbasuh. Jadi supaya naon? Supaya Misalkan ada kecerdasan punten Kangjeng ampun Nabi, paralun, misalkan ada kefasihan tai lalat bahasa itu harus Kangjeng Nabi terbasuh, itu harus mengalir di dalam terbasuh. darahnya. Tai lalat teh sok aya Sok tompelan disunatkeun deui di urang. panjang. Sok Itu aya harus lamun terbasuh. misalkeun boga budak Karena engke, mengapa? atawa aya Tubuhnya urang leutik Nabi, kene orok kene tubuhnya ketika itu dimarhabakeun, tumbuhnya itu, berada di dalam jangan jalma anu soleh undang ku urang termasuk jalmi-jalmi alis. nu soleh tangke Alis itu kan bulu yang tumbuh di dalam wajah. Naon we sebenarnya teu Harus kudu kurma, terbasuh. yang penting yang manis-manis. Ada pelebah alis sama jeruk, dilewatin. tapi yang paling bagus itu adalah kurma. Alis, Kurma pasti terus bulu mata ini, sisa gayemannya kumis mun aya kumisan, itu dituangkan jenggot, terus ya. Tah sina aya tahu nu rumah ngalir, nu istri. penting aya ciduna Karena istri itu orang cambangnya soleh, panjang. anu sampai bisa masuk Biasa sehingga sok aya nu bercampur wudhu. dengan ciduhna eta or. Wuduna teh sok lucunya Maka ada awewe. insya Gimana Allah tengah haja kena ningali jadi. kan. Amun Ina ciduh dikatungkangkeun ahli ilmi mana maka sok budak balem. teh bakal jadi ahli ilmi. Gitu kan? Besok galib, andi urang mah rada jarang fakta kan? mah di cukuran we. Fakta rata-rata gitu kan. Jarang. Ayo lalaki mah biasa Nah, bae naon. gitu. Kan awewe mah mun Ya, tapi memang banyak dina wudhu gitu, lagi jangan geus manis gitu. yakin gitu. Kudu nu bener soleh, selain nu katingali soleh. Bener solehna, bener juhudna, yang benar-benar Saat, yakin lah. Ya, Teu ieu. gitu lah. Seueur Tah, komo kade ayeuna tah. kami gaduh Model cambang nu panjang. Aya Habib bageun. Umar gitu Bisi nya, kumisan zaman awewe ka kudu Indonesia. kabasuh. Ketika momen-momen Karena tidak galib tertentu itu. kan beberapa momen Tapi banyak eta pamanisna. ketika nu kabeneran Nusak aya boga kumisan oro, tipis-tipis. hoyong Ayo gondrong mah seremnya. terus Nu tipis. Yang lucu itu yang tipis-tipis gitu nya aya kumisan dia itu tipis-tipis. tos itu seputar Ibnu Abbas. Widi. Ya, Ibnu Abbas Atau misalkan ayo jenggotan gitu radhiyallahu kan aya nih anhu. daerah mana jenggotan waduh. Qala Aya. ngadauh Ibnu Abbas Itu harus sami terbasuh, ku karena apa? Rasulullah Karena sallallahu tidak alaihi tidak wasallam. semua wanita Ngadangu ti Kangjeng Nabi Muhammad Itu. sallallahu alaihi wasallam Ya, yaqulu kecuali ada luka ngandika yang Kangjeng tidak bisa Nabi dibasuh nanti itu idza mah beda deui dubigo ke dina jabiroh bab jabiroh teh. al Aya pasal ihabu bab faqat jabiroh tahur. tentang memakai perban itu beda di. Cek Kangjeng Nabi di mana-mana kan di kade wasu. bisi nu gaduh cambang itu cambangnya biarkan saja Al basuh. ihab al ihab itu Cambang awe kan sok panjang. maknana al Bisa ihab dipulit-pulit. al jildu tuh sarua. Di Ya, mana-mana diorek kadang di Tidak boleh Wasu. ketika wudhu dikatukangkeun. naon al ihabu kulit itu tidak pakot boleh. tohuro. Kecuali rambut nu Mangka panjang ditukang temen-temen eta mah jadi masalah suci. rambut beda di. Eta Karena ihab. jenggot karena cambang itu iya, hadisna. dia berada tumbuh di hadis tumbuh Kangjeng di Nabi dalam itu. wajah, maka harus terbasuh. Seluruh Naon wajah al ihab teh tanpa terkecuali. al ihab teh Harus sarua terbasuh. maknana jeung al jildu tuh. Al ihab Bisi aya cileung ngahalangan itu harus dileungitkeun heula bisi bisi cai itu tidak sampai berdasarkan terhadap hadis Kangjeng juru-juru Nabi mata. eta maka ulama ahli fikih Naon wae nu aya dina mengambil wajah harus dari hadis terbas. tersebut sehingga menjadikan Batas sebuah pinggirnya ieu mata hukum. abdi mun wudhu Ku itu aya sok eta dilebihan. hadis maka nentukeun Imam Syafi'i bahwa Jadi ketika wudhu, kulitna bangke itu bisa sekali. disucikan dengan Soalnya ieu cara kan kadang dibas. tidak terbasuh Dibasuh. pinggir-pinggir wudhu Nah, lain. iya, dan Jadi sok kadieu di can. Tapi Kadieu dubigo terus tuh ininya wadubigo dikasih lewat ya ini. ari Tos, ari wasul diwasuna wajhi. kudu sampai Ya. kumaha Ada atau bisa tata cara aya ngawasuna tetangga, adik, ujilat ibu atau saha kudu gitu luhu nya di kahiji imah nu aya kudu sampai cambangan itu kasih leungit tahu. Tidak boleh. Itu naon harus mun cara ieu terbasuh mah cambang itu karena masih bagian daripada wajah. Lewen, Sok dikatukangkeun nah. rata-rata abdi ningali. kudu Bari leungit balem teh ning. Kade mun balem deui. pasok aya dina kulit Mun keur ngawasu wajah, balem tong jero teh. gaji anu nararempel Sabab di kulit apa?
bagian ini masih bagian wajah. Kudu dikerok. Sok aya nu Ini masih bagian wajah, berarti harus terbas. Dikerok kunaon we? Beberem Sina bibir leungit itu heula. harus terbasuh. Teles-teles. Itu menang ditutupan kieu. Ya. Terus itu menang ditutupan terus gitu. rutubah Kan gaji-gaji harus nu terbasuh magumpana kudu leungit heula kus. Gitu loh. Kerokan. Babas karena ini Eta bagian kulit teh. wajah. Kumaha tuh Alladzi disebut yufsiduhu wajah biko ketika kalian bertatapan dengan bako orang lain, uhu. yang terlihat oleh yang Sampai menatap kita ka- itu adalah wajah. Gitu. Jangan sampai jeroan ieu kumaha ngarusak. genggerong ada teka tingali lain Karena bagian tetepna wajah. eta pirang-pirang Karena sabab sudah eta mah tidak masih terlihat. kene Bukan bagian tergolong dohir najis. tapi bagian batin. Gitu. Ya, paham gitu. Tos gosul wajib. Nukatiluna wa gosul yadaini. Kudu dileungit. Membasuh dua tangan. Ya, membasuh dua tangan sampai mana? Ilal mirfaqaini sampai sikut. Sebenarnya Itunya, yang wajib naon, itu adalah bulu-bulu nama yang diangkat wajib oge. itu adalah sampai Tapi sikut kalian. Anu Sini. di dinding Yang dinding wajib. kulitna model gaji-gaji Urang nu sampai nempel di kulit leuwihannya itu harus dibersihkan. leuwihan ka dia bagus. Oh, Kenapa? bagus. Karena Sanggeus kitu untuk ala menyempurnakan apil bisi ma'i aya bagian ba'da ulah dalik. dipaskeun tinggal. Sanggeus kitu mah siku teh bukan leuwih berarti harus urang pasti rendem ka dina siku, cai. ya. Bukan. Tapi lebih itu keuman bagus. dina Yang jelas cai. harus terbasuh siku dari tangan sini sampai sini harus terbasuh. Lam yaud ilaihi Otak sok dileuwihan kaluku. opo Tidak apa-apa engke di non engke dia umil Sampai kiamat ka ketika ulah balik diundang ke deui tina kubur haseumna, orang-orang sampai yang ulah suka haseum. melebihi melebihkan wudu Direndam dina membasuh cai. tangan ketika wudu itu akan meh henteu bau bangke. Pan sok aya tuh bangke mah Leuwih lila-lila teuing, oge sok sanajan geus diwasu. Leuwih teuing. Aya bau Lah, bangke. itu isrop kulit. berarti berlebihan. Tadi geus diwasu Lebih kan ieu mah. saeutik. Terus biasana make daun-daun anu kesep. Ilal mirfaqo Daun ini widoro, sampai siku. Daun widoro. Nu baheula masuk dipake Wa para mashu nyembah ba'dur mayit. ra'si. Pokoknya daun-daun Ngusap yang mengandung sebagian keasamannya tinggi. Wah, Loba, oke lah. daun-daun Pelebah diurang. tangan ya, jelas ya. Jangan ada sampai yang menghalangi datangnya air terhadap cereme terhadap biasana kulit, karasep. misalkan urut tip Tapi atau aya naon aya gitu, semu-semu. urut pulpen. Jangan sampai Asuman, hilangkan jadi dulu supaya sebelum wudu. ngaleungitkeun Jadi eta. ulah ngaleungitkeun ulah keur wudu. Sebelum wudu itu leungit heula. Karena supaya apa? Bisa, Air tah. yang dipakai wudu Bisi. itu sampai ke dalam Abdi kulit. pernah carita Ya, tah. jangan Lain sampai ada boga hal yang carita menghalangi keur di kulit. kobong hayang seuri eta mah jelema. Kieu aya bedug di kobong Timbul teh. pertanyaan bedug apa? kan kumaha orang yang ditato. Bedug kan tina kulit. Hah? Kurang ting Kulit tadi. sapi. Kulit Ya, sapi di bedug teh. tempat di apa? Di pembahasan. Di tendeuna teh. Wa masuba bedug di teh deket roksi. masjid deket haus. Musab sebagian sirah. Baheula. Menurut Imam Syafi'i, Deket haus. ngawasuh sebagian Pasti sirah nama saya sekalipun biasa dipakai punten. bedug gitu nya Sekalipun mun sakieu sholat, bisa. takon. Dengan asa tengteuingeun kudu sakieu mah nya. Sekalipun Dina satu jiwa. lembar rambut kalian itu Budak sudah sah. santri teh. Bedug teh robek. Karena yang dibasuh adalah ba'dun. Tingkat-tingkat Bukan jami iroksi, tapi ba'dur roksi. Pas geus teu lila. Sebagian rambut. beres. Ya, diartikan sebagian sirah Ari goreng teh. rambut. Cek babaturan tah. Pangan asa tengteuingeun yang ngisap rambut di kaki di kieu-kieu mah sakieu-kieu. Nah nama jeung kulit. Tapi sok aya. sapi cenah, Baheula kulit sapi. Wah tuh buru udunan nya. Tah teu boga kamu awewe duit. nu panjang buukna. Teu eleh akal. Ketika membasuh rambut teh cukup we tungtungna hungkul. Adakeun kana cai ya beres. Itu sudah sah, belum sah. Pan bari ka hawu ya keur ngahurungkeun seuneuk Itu yang kitu nya penting keur basuh. ngayeun. Itu ada yang bahasanya bukan dibasuh ya, punten. Masuk, diusap. Ningali aya bedug dah. Usap dengan goslu beda. Bedug mah kapake deui. Goslu dengan masuk beda. Ditek, Membasuh tek, dengan cenah. mengusap itu be. Teuk ya kulitna dilaan kulitna. Badu, masuh Kulit diwasuh badu. heula. Wah, goslu Kan meureun hijlain masih kan heuras. jeung Keuman heula ngawasuh mun di dua keuman ieu sampean. biasa ngariwet deui. Ya, biasa Godog, sampai we. non. Duh, sanes Ya, sanes teu sopan kulit udah kitu sapi jadi dah. kaluhur atuh kumaha. Ngawasuh sampean. Itu ngawasuh sampean sampai Aduh, mata kaki. kulit-kulit Ila bedug mirfaqai, we ila diasakan. ka'baini, sampai mata kaki. Itu yang wajibnya. Dilebihan sedikit ke atas. Ampun ya. Ya. Itu kan Oh, harus jadi dibasuh. pertanyaan nu jelas. Dasar tilu Biasa jeung aya tadi bedug-bedug belatan. di urang mah. Nah, dari mana dalil Bener teh mah. pangna pardu wudu aya Oh, teh? nu akikahnya. Lihat catatan kaki nomor 2. Nu memang tadi Itu ada di dalam biasa. Al-Qur'an. Dalilnya ada di dalam Al-Qur'an. Qauluhu ta'ala, pangandika Gusti Allah taala, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholat fagsilu wujuhakum lain tina wa bangke tapi tina hayawan aydiyakum anu ilal dipencet secara marafiq syar'i mangka eta mah suci wamsahu birusikum wa arjulakum ilal ka'bain. Ya. Iya bahkan berbicara Surat tadi Al-Maidah ayeuna ayat dibersihkeun ku cara Lihat, lihat, dibasuh. lihat. Teh Tinggal lamun hiji. kulit mae
maeta Ya atau kulit ayyuhalladzina amanu lain hei bangke jalma-jalma langsung. anu iman. heg teh teh Manane wallahu alam antara bihaqikatil sana murad. we kitunya tuh Ya ayyuhalladzina amanu hei orang-orang yang beriman. Ida kumtum ila sholat. Ketika kamu akan melaksanakan, nanti guys nyahonya akan mengadukkan, orang akan terus mendirikan kulit sholat. sapi padahal mah ningali naga tuh kulenengnya Pagsilu wujuhakum. Pagsilu. Bahasanya goslu ya. Pagsilu. Maka basuhlah oleh kalian semua wujuhakum. Kebetulan ada sholat Wajah-wajah kalian. Kulit Basuh bedung. hiji, membasuh biasakan wajah, tas membasuh Tok. wajah. maeta Wa aidiyakum ilal ayeuna marafiq. kumaha Dan illa membasuh kedua illa tangan jildal sampai kalbi wal hinjir kecuali Wa kulitna wamsahu biru jeung usikum kulitna babi. lan usaplah oleh kalian Nyebut semua hinjir teh. sebagian daripada sarua bagong teh rambut-rambut kalian. aya loba jenis Kepala kan babi kalian. nya Sebenarnya rambut. aya babi anu eueuh kulitan Wa arzulakum ilal langsung ka'bain nempel dan di basuhlah si oleh kamu bulu-bulu kedua langsung nempel kaki tina daging. ya, kedua Aya teh babi. kaki-kaki kalian ilal ka'bain terus aya anu aya kulitan sampai eta kepada biasana rata-rata nu kulitan mata nu kaki disebutna kalian. bagong teh gitu namun di urang Tingali. celeng Berarti Tah, hiji kecuali kulit anjing jeung membasuh celeng mah eta wajah, mah tuh bisa membasuh dibersihkeun Gus tangan sampai Aya siku-siku, pasal ieu ieu aya terus anjing mengusap paengnya. mengusap Ala we apa kulitna ruus, urang mengusap bersihkeun rambut, jadi tatur. Henteu eta terus mah. membasuh. Nah, sabab tong boroning Berlima, geus jadi bangke ai tartib hirup di mana nage saya dalilnya? tamanaj. Lihat susunan kata Al-Qur'annya. Bagus. Tingali pagsilu Ieu mah, nu wujuhakum tadi wa aydiyakum ilal marafiq bangke teh anu memang hayawana wa arjulakum ilal ka'bain. Gitu. Geunahna kan kieu. Ya, Hirup nama nu digosluhun ku nu pagsilu teh wujuhakum aydiyakum jeung arjul teh di lakum. disembelih dengan syar'i. Nah henteu dirempet. Jadi henteu nawe kieu bangke. pagsilu wujuhakum Ari wa anjing aydiyakum mah, ilal marafiqi jeung wa anjing jeung celeng. arjulakum ilal ka'bain. Eta mah kulitna tong boroning paehna tong borong jadi bangkeina. Hirupna ge geus najis. Geus najis eta mah tuh bisa dibersihkeun Gus. Oh jadi pajangan Bedakeun tina gitu. kulit. Kan ngeunana mah pagsilu lah kabehnya. Gus nya. Naon Sabab naon? wujuhakum Sabab aydiyakum hirupna ilal oge, marafiq wa hirupna oge arjulakum masih- ilal ka'bain geunana mah kitu hirupna kan. oge eta mah geus Tapi nah make kudu kaselang Stan ku kieu wamsahu disebutna teh ilal min babi wamsahu aula. biru Tuh, usikum. tinggali Kudu kaselang catatan kaki lah nomor 2. Itulah menandakan bahwa min huma tartib najsun kudu ngaheulakeun haya. ngusap rambut Kunaon? ketimbang membasuh sampai Ayeuna kulit gitu loh. kulit asu jeung kulit dalil celeng mah tartib. teu meunang. Kan urang mah mikir, sabab eta mah mun cek si maeng teh kela ayat Quran lagi kurtita ngawasu wajah sabab eta mah duanana asu jeung celeng mah keur hirupna oge jeung geus ayeuna naon ngawasu Atuh sampean cek si maeng teh mana dalil tartib tartib eta palayat huru jujuhu ba'dal wujuhakum pagsilu ba'dal wujuhakum membasuh mamati wajah min babi aula terus aidiakum leuwih terus komo membasuh cacak dua keur hirupna tangan ge geus najis ilal komo deui marafiq. geus jadi bang Terus wamsahu biru usikum Najisnya ngusap heula. semakin tinggi Ngusap najis. heula rambut sebagian rambut itu wa disebut arjulakum teh be kias ngawasu aulawi sampai. Tah, Itu nandakeun bahwa Oke, itu ngaji, tartib teh ngaheulakeun Ieu perkara nu ulama kudu madhab diheulakeun Imam Syafi'i mandeurikeun perkara nu mengambil kudu dipanderi dasar hukumna mah susunan tetep ayat Al-Qur'an tadi dan hadis. kan cek urang mah Gitu. nya cek si Tapi maeng teh urang mah kagok kan we atuh ahli geus we sunnah wal jamaah mata mah aya arjulakum kias. ini bukan Terus aya diatapkan naon jadi- terhadap ruusikum aya kade ijma. Aya Kenapa? wawan kan wa arjulakum Karena ini bukan kadang aya suatu diatapkan masalah terhadap yang tidak ada ruusikum, di dalam tapi Al-Qur'an, arjulakum tetapi ini ada diatapkan pembiasan terhadap wujuhakum model, karena ya, pinter. arjulakum sifatnya bukan diusap Model tapi secara dibas. Al-khamru aya kan? Ya, non ini nu pagsilu teh geus diharamkeun dina Al-Qur'an aya aydiakum ayatna jeung nu ngaharamkeun arjul kana minuman keras aya nu diusapkeun hiji aya teu ruusikum nu ngaharamkeun kana oleh kalian dina Al-Qur'an. Rambut. Tidak ada. Paham? Ya. Tuh, gitu Tapi- ulama mahnya cek saha, cek si Wahabi Muhammadiyah, nu kitab kuning ya, mah tara golongan kembali kepada Muhammadiyah Quran itu yang mengharamkan Iya, aing tina terhadap- Quran yang hadis Kenapa? surat Al-Maidah. Karena dikiaskeun karena karena homer, kita karena kredibilitas minuman keras. keilmuan mah tidak Itu mampu langsung minuman mengambil keras kepada lebih Quran dan haram. hadis, maka kita ikut madhab Tapi Imam elatna Syafi'i, apa? di mana Imam Minuman Syafi'i keras itu diharamkeun sudah itu mampu kahiji menggali matak hukum ngarusak langsung dari karena Al-Quran dan had. awal. Itu Emang matak aya fardu maehan, wudu dina Al-Quran? matak non. Teu aya bahasana akibatkeun gitu. kana maut, kana rusak Wa organ furudul saraf wudu jeung sajabi. pagsilu Ai, cek wujuhakum orang gitu. NU, Tapi ieu non teu bahasana haram. ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum Kenapa? ila Karena shalah alhamdulillah fagsilu mudud ti mimiti ieu sampai ka kolot ayeuna alhamdulillah. Al-Quran Teu mau can maot gitu maksudna.
can maot karena udud gitu. Ai Homer mah kan langsung beungeut maneh. Kumaha langsung ngarusak nanti ketika minum langsung rusak. Ai udud mah mungkin ku sabab lillah Imam Syafi'i karak jadi paru-paru atau jadi diangkat dari dalil Al-Qur'an itu sehingga dijadikanlah gitu. sebuah entah hari dan waktu nama tang udud. Alusna mah dalil pengambilannya Al-Qur'an, hadis, ijma dan itu perbedaan pendapat dari segi pengkiasan. Tiba heula ge ka mana-mana tina Al-Qur'an jeung hadis. Banyak kan sebenarnya hal-hal yang tina tidak ada di hadis dalam ayat Al-Qur'an tetapi dikiaskeun aya nu miripna gitu pengkiasanana. Itu paham gitu aya dasar dalilna aya. Lamun dibahas itu kadinya wudu sadayana aya gen terlalu overthinking ya bisi ngerting maneh ieu cara pengkiasan gimana nu jelas ieu pelebah anjing ejeung celeng mah itu disebutna kias Allahu alam. Ada pertanyaan hirupna ada pertanyaan geus najis komo deui geus jadi pertanyaan kamari ti Mang Hamid bagus sacara kumaha lamun misalkeun keur urang nyarekan kanu jadi kolot haram teu itu dina keran haram teu dosa gede teu. Dari mana dalilnya? Eueuh dina ayat Al-Qur'an. Nu aya ge dina ayat Al-Qur'an mah caina saat kumaha teu meunang ayeuna nyebut hus atawa teu meunang nyebut keheula cek Sunda. Kanu jadi kol mimitian ditimimiti. Kur aya oge kitu dina Al-Qur'an dengan catatan nyebut hus. Dengan catatan anggota yang sebelumnya itu sebelum kitu teh teu meunang nyebut melakukan itu teu meunang nyebut misalkan kumaha bahasana kieu ka orang tua itu nyebut hus oge geus teu meunang nya itu atawa nyebut kela wudu jang magrib jang nyebut kela oge geus teu meunang jam 5 teu meunang komo deui nyarek komo deui nyarekan tah itu disebutna kias aulawi. Itu tidak harus dicontoh ya kias anu lebih ku cacak-cacak nyebut hus nyebut keheula oge geus teu meun komo deui nyarek bahwa mangka eta leuwih pisan dosana ge leuwih dosa gede pi dengan catatan ini sebelum kering tu ayat Al-Qur'an mah kan teu meunang nyebut hus kanu jadi kolot itu dalam artian lamun cara imah ngageunggeurkeun menyebut kitu oge teu meun komo deui ngam ayat Al-Qur'an memarahi orang tua hukumnya walaupun tadi harus ada mualah aya nyebut hus mualah dengan catatan nyebut hus itu hungkul oge geus dosa ged komo deui tah teu adus kias disebutna di kias ku ulama dicokot tina Al-Qur'an eta disereptek dikiaskeun cacak basah meeng peuting-peuting darek mandi jadi kolot geus dosa gede komo deui nyarek misalkan jam 2 peuting kitu ulama teh di urang mah nya si Wahabi kembali kepada Quran dan hadis eta mah bari ngalilieurnya urang ge tiba heula teu kaluar tina hadis dan Al-Qur'an cuman nganggo kias da teu aya sadayana kabeh aya dina Al-Qur'an terang secara jentre tapi pengkiasan atau wudu kias dicopot di ayat Qur'anna tetep sumberna Al-Qur'an geus rada jam 5 ya itulah kuat ya boleh terus jadi ka itu ka dieu jadi ari kulit anjing jeung celeng mah teu bisa dibersihkeun Gus da cacak hirupna oge geus najis komo deui maot wa ma tawallada min huma au min ahadihima atawa anak-anak mereka anak-anak dari pada anjing jeung sarua anakna ge untuk ieu Gus aya anjing langsung saja cek si bagus teh najis anjing indung bapa boga gawe anakna laleutik ieu mah laleutik keneh meureun cek si bagus teh teu najis aya nu laleutik keneh tetep Gus nya rek sangajan leutik keneh tetep eta mah geus najis sabab bersumber daripada indukan-indukan yang anggota yang sebelumnya itu belum mantawalada tuh emak tawalada hayawan anu terlahir dari kedua anak anjing maka nanti setelah bertemu air tinggal basuh dengan catatan atawa salah sahijina usapan rambut ini salah sahijina teh misalkan aya domba dikawinkeun jeung anjing teuing kumaha caritana paham ya domba dikawin ku anjing hek jadi anakna teh domba mangka tetep sekalipun anakna bentukna domba karena salah satu dari indukannya ada yang najis maka domba tersebut mengikuti jadi najis. Itu pertanyaan bagus Jan. Itu tumunang di ieu Gus temenang dicabak mun dicabak jadi mutan najis ka ulah itu
amputasi ya. Pencit dagingnya teu meunang didat tetep we. Tidak mempunyai entah itu diamputasi atau memang Itu bawaan lahir. karena ieu mah embe nya domba tapi anak Diganti teu jeung naon? Diganti teu jeung anggota atawa yang lain naon misalkan deui ditambah loba lagi. sapi nya Udah sapi sampeana entar hek dikawinkeun jeung hinjir jeung celeng anakna teh sekalipun sapi itu pertanyaan yang bagus. dihukumin aja Ada beberapa sarua we jeung anak anjing da dinten teh anak hinjir ieu sok sanajan rupana sap menyatakan bahwa malah jadi aya tatarucingan basuh ieu sebagian aya yang tatarucingan ada. Nu aya hiji imam itu ayana imam misalkan salat ampun para imam tidur salat ka lima, id ya. Tapi terus tidur ke bawah, manehna kita ngahutbahan basuh yang nya ada. saberes khutbah dipencit Nanti saya coba kasih apa itu namanya? tatarucinganna ge aya hiji imam Kasih lagi ngimaman salat Idul Adha kasih lagi nya penjelasan yang lebih detail. sabada ayeuna naon sabada beres salat Terus, Idul Adha kudu pengembangan dari dipencit pertanyaan itu bagus, Jur. dan dipencitna itu naon henteu dosa lain ngabunuh Aya we kan? malah mah jadi ibadah Sedangkan yang kita disuruh itu hanya membasuh jelema nu kumaha yatain 2 tang. lain jelema nu kurban bener jelema nu kurban Hebat nah pertanyaan. jelema nu bisa model bertambah. kumaha Aya nu nyaeta nambah aya nu jelema anu anak domba hebat pertanyaan hebat. Saya suka itu pertanyaannya. jelema anak domba Gus Itu kan jadi kumaha jelema anak domba polemik teu gitu di ngarti masyarakat si bagus teh kieu caritana teh aya jelema kawin jeung domba ting kumaha we caritana pokona aya domba reuneus ku jelema kitu nya Ya. Nanti terus biji aja jadi anakan ieu anakna teh rupa jelema kasih jawaban lagi berhubung Itu, waktunya sudah anakna mepet teh rupa sekali jelema. hari ini. Mungkin nanti persiapan acara mangka juga. ketika geus jadi rupa jelema Itu kitu pertanyaan biasa yang bagus. tumbuh jadi jelema Nah, biasa jadi setiap Itu pertemuan jelema silahkan tuh. kalian menanyakan apalagi misalkan yang berkaitan jadi ahli misalkan ilmu wudu, atau jadi menanya imam wudu masjid. ulah keur Imaman wudu nanya bab biasa. nikah pan itu jadi jauh teh ngenerangkeunna gitu loh nya. Geus Engke we beres dina kitu babna imaman, ge aya babna pas salat Idul Adha. munakahat nanti ada. Itulah ya. Geus beres Jadi, Idul Adha pas teh ketika salat wudu, Idul Adha pertanyakanlah biasanya hal-hal yang beres berkaitan salat dengan Idul wudu. Adha terus manehna nu Oke, khutbah Jang, beres saya salat pending dulu untuk pas jawabannya. beres Jadi supaya beres lebih jelas, khutbah teh lainnya diburu-buru, dibawa ku ke masyarakat waktu teh yang dicarake singkat, dipencit kurang puas jawabannya. Bagus. ngabunuh lain-lain Terus di tapi jadi pertanyaan sebelum tutup. kurban Sebelum aya kan jawabnya tata pertemuan runcinganana yang lainnya. gitu abdi ge baheula ieu jelema Oke. model kumaha jelema teh jadi imam Mana? Di teh imam pas salat lu, Id sabada salat Id dipencit wasunanuhu asyarat nya sabada salat Id dipencit nyaeta jelema anak domba rupa jelem meunang dipencit terus biasa dikurbankeun jiga eta gitu kurban kan pelebah dagingna meunang teu di dahar itu permasalahan yang lain nu jelas eta meunang dipencit disalahkeun jeung domba karena secara nasab lamun kitu lamun secara nasab itu mengikuti ayahnya ya mengikuti nasab ayahnya lebih kuat yang lebih kuat itu adalah nasab daripada ayahnya Al-Fatihah. tapi lamun pelebah non bukan pelebah nasab model dina kagorengan itu akan mengikuti watak nu paling goreng di antara induk ya mata kudu kitu hayang boga budak soleh teh indung bapana kudu bisa soleh heula gitu ya minimal teu goreng lah teu soleh teu pangkat soleh teu goreng arah budak nanti tidak akan jauh dari karena kan lingkungan seperti jadi lamun teh mah aya domba kawin jeung jelema maka anakna statusna jadi domba karena mengikuti yang paling lemah nu paling lain dibuliakeun khususan sultan aulia gosil tanya jadi carita sok sanajan rupa jelema